Caah balukar limpasna Walungan Citarum ngeum deui paimahan warga di tilu kecamatan nyaeta Dayeuhkolot, Bojongsoang, Turta Bale Endah timimiti 1 meter tepi ka 2 meter. Warga miharep pemerintah sateka pola memenah Walungan Citarum, kukituna pasoalan caah di Bandung Tebeuh Kidul bisa diungkulan. Mangrebu-rebu imah warga di Kecamatan Bale Endah, Dayeuhkolot, Katut Bojong, Soang, Kabupaten Bandung, kakeum deui caah balukar limpasna Walungan Citarum. Salah sahijina Kampung Andir, Kecamatan Bale Endah, anu kakeum caah tepi ka 2 meter. Caah karandapan satu tas hujan gede, narajang lelewak Bandung Tebeuh Kidul. Kukituna cai Walungan limpas ka imah warga. Jek warga mah caah gesa bulan ngeempai mahanana, turta terus ngarandapan fase naik turun. Warga oge miharep pemerintah satekah pola ngungkulan, sangkan caah di Bandung Tebeuh Kidul bisa diungkulan tepi ka beres roes. Dari tanggal 10 bulan kemarin. Ketinggian air di rumah ibu sendiri berapa, Bu? Ya, 1 meter. Ada 1 meter. Hujan deras apa gimana? Iya, hujan deras. Terus ibu aktivitas ibu sendiri ini terganggu, Bu? Iya, ganggu jelas. Ibu melihat kondisi seperti ini, harapan kedepannya ingin seperti apa, Bu? Ingin gimana ya, pemerintah teh harus merelokasi lah kalau bisa. Warga diperdih sangkan leuwih iatna nitenan lingkungan di sabeunereunana lantaran hujan gede masih karandapan di lelewak Bandung Tebeuh Kidul. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.